jeung di dieu teh eueuh Jibril, Mikail, Israfil ya tadi disebut-sebut. Ingat maka seluruh malaikat tapi cuma nggak gambarkan nggak bingung ya maring kan lamun ditinggali ku teknologi ayeuna meureun malaikatnya menutupi langit jeung bumi. Jadi mun ayeuna mah aya istilah mereka mari lah siaran pandangan mata cek baheula urang bisa melong sidang isbat. Jadi malaikat bumi langit teh bisa kieu pan lain jelema nya urang lain malaikat urang mah maksud jelema mah kitu malaikat bisa. Nah, jadi seolah peristiwa eta teh kabeh urang made urang sujud di dieu kan kabeh jeung ka Arab langsung sujud ka urang teh nyaho. Nah, jadi disebut sujud teh kabeh dina kulluhum dina sawadama kulluhum ajmaun kabeh berarti meliputi sakabeh langit bumi malaikat sujud. Can aya istilah ngaran-ngaran malaikat. Ketika aya peristiwa sujud aya satu seseorang nu kadek sujud hanyahoan we ada di antara sekian jumlah malaikat teh anu lain kategori malaikat. Jadi disebut iblis. Saya we cerita khusus anu cenah nurutkeun riwayat ngaranna teh Azazil. Ari iblis teh kurang lebih mun di hartian mah jatuh tersungkur lah hartina. Ketika ditanya gitu maka alasanna teh aas juga liman kholaq tabina tin kada ulah bahili ane surat atin makut teh ieu mah to bahasa teh nah apa teu kuring kudu sujud anu banjeun dijieuna tina tanah apa nembalan macam kurang aro aita kahadala di karamta alaya la ilaha nah hanya teh beranggapan seperti kumaha gitu anu ieu makhluk teh ku anjeun dianggap lebih tinggi tibatan kuring setan ka Allah atau menuntut merenang menuntut alasan hayang nyaho buktina alasan apa kenapa Adam dianggap lebih tinggi sehingga kuring sakabeh kudu sujud. Seolah jadi ayat kalimat harus ada bukti dulu. Ada bukti dulu. Apakah betul hanya karena semua tahu Adam itu jadi mulia? La in akhartani ila yaumil qiyamah lamun anjeun mere umur ka kuring panjang nepikeun ka poe kiamat la tanikanna dzurriyyatahu ila qalila. Kuring rek dibuat rendah atau dicieun hina ucap urang mah sabab urang jadi dianggap iblis jatuh tersungkur tah kuring sumpah kalimat lah ingat oleh sumpah
rek dibuat turunan Adam teh menjadi jatuh terengsungkur sederajat jeung kuring kecuali saeutik. Ieu sumpah macam urang mah lamun anjeun mareta umur panjang biarlah Adam mati tidak biasa imah kuring. Nupu anjeun dibanggakan Adam seperti apa nangtangna iblis abdi turunan Adam akan dibuat hina seperti kuring bahkan lebih hina tibatan berwarna ujar orang membuktikan siapa yang mulia itu Adam. Di akhir zaman akan terlihat siapa yang sujud ke akhirnya kuring kita sujud ke Adam menolak tapi suatu saat hanya bakal ningali bukti siapa yang sujud kuring ke jelema atau jelema ke kuring kurang lebih gitu. Aya bukti aya nu kieu tah urang sok ngaji Yasin jeung urang yakin pisan bahkan sok jadi tolok ukur lah keur Allah kun fayakun bener teh. Nah, aya salah di mana di antara hartina kun fayakun teh kul. Ada sebagian orang yang memaknai kun namun apa bahasa Arab mungkin rada remeng-remeng gitu. Jadi ketika Allah berucap itu akan nyata gitu lah ya. Barang harus jadilah kan gitu. Ya dawuhan Allah idhab paman tabi'aka. Jadi Allah jing buktikan. Ya usapan Allah paman tabi'aka maka sahawe jelema anu mengikuti maneh minhum dari anak turunan Adam fa inna jahannama jazaukum jazaan maufura. Teu masalah kitu aja urang. Da kuring geus nyiapkeun jahanam. Da paham teu? Geus masalah silakan. Cing buktikeun maneh sanggup. Da kuring geus nyadiakeun jahanam itu jazaan maufura. Persediaan yang sudah terprogram. Kemudian ia tah saur Allah ya ahli tauhid sebenarnya setan itu tidak berdaya. Inna kaida syaitona kana dha'ifa. Tipu daya setan itu tidak ada gunanya apa. Tapi ketika Allah mengucapkan setan jadi jago. Ya lamun urang mah sok nyebutkeun la haula wala quwata illa billah. Setan ge sarua. Setan ge sarua teu bisa ngagoda jelema lamun tak ieu bentuk. Kenapa setan bisa ngagoda? Ieu tah. Wastafziz manis tatota minhum bisautika. Saur Allah jig maneh goncangkeun kestabilan kepribadianna kaimanana goncangkeun semampu maneh bisautika ku sora maneh sora. Kan urang mah kudu mikirnya ketika Allah ngirimkeun wahyu urang diajar kolot ngaji baheula kalamullah itu tidak ada suara, tidak ada bentuk, tidak ada huruf. Huruf suara. Tapi ketika Jibril nyarita ka Nabi Muhammad
soraan kan orang yakin ya geus diajarkeun cek Jibril iqra ya kangen Nabi sora kan tapi sorana berbentuk kalimat omongan. Nah jadi setiap kalimatnya ada suara. Tah Allah ngadang jing tang kasetan goda atau buat goncang supaya anak itu Adam teh carana gunakeun sorangan. Lain kalam tapi sora tah ieu we nu jadi tanda tanya teh kan sora mah teu ngabogaan arti. Ieu teh tanda tanya berarti suara tersebut cek urang teh kulunya mah suara setan siga kumaha. Wajrib alaihim bi khairika. Pun bisa maneh bedol buatlah jalama anak Adam itu tergoda supaya Adam itu tergoda yang kabedol tergoda bi khairika. Jadi kendaraan hati nama tapi dia nggambarkeun simbol nanti koil teh kuda perang anu paling mahal mun di urang mah naon aya kendaraan paling mahal. Nah, gitu. Maka sekali tafsir tampilan sosial apa nih? Ya, tampilan sosial. Dinas sosial jelema teh aya identik tampilan. Efek pikiran. Jelema ayeuna mun zaman baheula mah ade ya, baheula. Ketika di rumah aya nagog motor. Tampilan. Namun ayeuna motor ojek gitu. Jelas. Betul. Tapi ketika di depan rumah nagog naon? Berpengaruh. Cobaan maneh asup ka imah bujil. Terus gampang. Tapi imah di benteng mobil ngajajar alus rumoga kan? Tah eta teh tipu daya setan. Jelas kan? Kenapa tertipu? Tertipu jelas. Sebab Allah teu pernah janji kehormatan jelema di dinya teu pernah. Bahkan teh tolok ukur. Jadi cek Allah tamane bisa masuk yang itu supaya jelema teh pandangan sama. Allah menyebutkan inna akramakum indallahi atqakum. Mana ge nyaho? Lu paling mulia itu orang takwa. Apa pikiran? Mata cek bae mau teruskan ngerek ngomong. Sakanya mah urang baheula mun ngobrol jeung kolot baheula. Ketika dia bertahan, mun maneh rek ngaji itu ka anak. Nah, wah teu kaberig di mama. Naon teu kaberig teh? Tong borojing ilmuna teuing. Ngomongna ge urang geus teu kaukur. Ieu ajengan baheula mata. Ajengan ayeuna kan masan tuh. Pasang wah mobilna bangunan apa sih beda tuh. Beda. Ajengan baheula mah ngadeg-deg lamun wawu jeung pejabat. Siun goncang pikeun mahal Pak. Ajengan ayeuna mah nepuk dada mun wawu jeung pejabat. Bingung sih. Kurang ngomong kieu pasti aneh nam dari lapangan.
warizlika rizlik teh kestabilan, kebonafidan, tampilan kekayaan sebutnya gitu. Terus mun maneh cara nate masuk ka jero wasyarikum fil amwal wal aulad. Maneh dek ngajungkelkeun anak itu Adam bekerja sama jeung harta jeung anak-anak, masuk maneh kana harta, masuk ke anak-anak. Maka diponis ku Quran ge nu sajen innama amwalukum wa auladukum aduwwun lakum. Kata Allah, harta maneh, anak maneh, musuh maneh. Kenapa? Di dalamnya ada setan. Jelas kan? Bingung ya? Nah, maka setan pun ada kemampuan karena ayat mencek urang mah aya wahyu ini. Allah kan nyarita ka setan. Tapi Allah menjelaskan wa ma ya'iduhum syaiton illa gurura. Nah, jadi Allah pun kana teh karena Nabi Muhammad mere beja, tapi ingat apapun anu setan merasa sukses tersebut nama. Setan bisa wae merasa sukses anu ingat di balik itu mun maneh ngarti mah eta teh kabeh bohong. Ieu mun maneh ngarti mah bisa paham. Eta teh kabeh hanya semua aya tipuan gurur, sok disebut gurur teh fata morgana. Kemudian Allah nyarios di ka setan. Inna ibadi laisa laka alaihim sultanu wa kana bi rabbika wakila. Ieu penting nanti. Setan namun aya di antara anak incu Adam anu kategorina bakti ka kuring jadi ibad maneh moal bisa ngagoda setan ge pernah la uyanahum ajwain ila ibadakal mukhlasin. Setan ge ngaku ku abdi rek dihancurkeun rek dijieun anak incu Adam cilaka kabeh tapi moal bisa mun hamba anjeun anu mukhlas. Jadi setan ngaku jeung geus ditetepkeun ku Allah moal bisa setan kajama hamba-hamba kami anu hirupna bergantung bertawakal ka Allah moal bisa digoda kumaha. Terus setan ngaku aja ada di rumah saya moal bisa ngagoda jelema anu mukhlas. Berarti di dia satu mun urang hayang salamet tina godaan setan aya kalimat wakila. Hiji kudu nyirian awal urang teh sebagai hamba Allah. Nah, harus ada bukti, ada tanda. Kedua, hate urang kudu bertawakal wakil. Katilu kalimat mukhlas. Jadi kajian teh jelema gogorowo kana auzubillahi minasyaitonir rajim tiap rek ngaji auzubillahi minasyaitonir tetap wakuna lamun tadi teh menyebut syarat nu tadi tidak terpenuhi itu kudu nama. Nah, berarti madenang wakila tersebut urang kudu paham ai tawakal teh naon. Dan beda sok we. Urang geus gampang kan? Sing atuh sing tawakal. Urang kan urang teh tempat ingat teh kali. Sama urang tawakal teh pengertian urang secara umum tawakal teh daek peuli terima apa adanya. Tawakal pada sebenarnya lain gitu kan.
jadi perlu enak tawakal paham. Kemudian lamun kurang disebut ibad berarti minimal harus bersih tina sifat ketakaburan minimal. Kembali ke setan, setan kata kabur merasa saya paling anu, berarti orang ulah gitu. Ketika ada sifat sama atau nyalakan batu lamun orang menang ku kagoda setan. Nah kan di orang aya sifat-sifatna disebutkan kehambaan sifat hamba sahaya itu bersih tina kata kabulan ya. Lamun jelema bersih tina kata kabulan berarti sangat membutuhkan pelindung. Nah orang mah teu bisa kumaha. Nah berarti benar orang teh harus moal bisa lamun nabah cek Nabi mah lama jaa wala manjaa. Tempat nyumput, tempat berlindung kecuali ke Allah langsung. Nah berarti kudu itu harus bergantung ke Allah, tawakal. Mudah-mudahan suatu saat bisa paham, bisa Allah ngarep pedoman ka urang tentang apa itu tawakal. Akhirnya katilu mukhlas. Mukhlas teh eueuh campuran. Bisa teh paham. Jadi ketika urang nyembah Allah, bakti ka Allah teh eueuh campur saeutik-eutik. Berarti kembali karena ikhlas dia. Kita harus ikhlas dia. Aya menyelap dina pagawean ibadah urang anu teu ikhlas. Tah peluang setan hapus. Dia lamun urang tergoda berarti ibadah urang teu ikhlas. Jadi bebe kanyahoan rahasina kekuatan ibadah lain jumlah. Beda loba salatna setan moal ngagoda teu bisa. Bari jeung urang pernah ngadenge dongeng atau ada mang hadis eta. Ketika aya setan kabur di masjid, ditanya kunaon sieun kudu sare. Kan cek urang mah kudu sieun teh kudu keur salat. Tapi sieun kudu sare. Nah, jadinya beda. Ketika jelema sare, ta'awud mesti tangtayungan abdi. Ya. Dek sare. Maka setan tong boro-boro ngaganggu, deukeut ge teu wani, bahkan mencek urang mah di masjid teh teu nyaman akhirnya keluar. Lain pun salah. Padahal lu salat nyebutna auzubillahi minasyaitonir rajim tah ya. Lu jadi pikiran. Ya. Jelas. Jadi sebutnya sebenarnya kurang tepat kalau nyebutkan bahasa orang nyebutkan Allah bersabda Allah mengucapkan sebenarnya tepat alin gitu ke Allah tepat. Tapi kumaha deui bahasa Nabi. Lamun Allah berkata itu ini pasti nyata gitu. Maka Allah kan ngalamun dan anu jadi bisa tata bisa. Cek ahli tauhid lamun Allah teu nyarios gitu setan moal bisa ngawara. Muncul dihimpaikan di situ. Sebab itu dalam segala aspek itulah nunggu khawatir. Kemudian Allah teh mulai ayat kalimat fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin.
urang menulis wau teh aba wastakbaro. Aba wastakbaro. Abade menolak atau berdegong artinya istakbaro mata kabur aya kalimat minal kafirin kalimat kafir ieu teh bentukna fa'il atawa cek urangnya subjek. Artina jelema anu menutupi apa di dalamnya teh ada rahasia mung kanyawan kuatu. Jadi ya urang teh ada suatu tujuan, ada keinginan tapi muka nyaman kuat tuh. Kemudian kan itu tertutup disebut nanti. Kalau nyaman jelas tertutup. Kemudian terjadi komunikasi jadi sahawe atau ada sebuah pembicaraan pada kieu. Maka si pembicaraan tersebut teh terjebak. Akhirnya urang ngomong ka caletot sebetulnya gitu. Rahasia urang teh ka caletot. Jelas teh. Jadi wes itu teh curing hak si batur teh. Lantak kasih ngomongan. Malik menyerang. Berarti mana teh? Terus salah tadi malah gitu. Tah eta teh sebutna teh kafir gitu. Bisa katanya ketika orang kan saletot rahasia panjerang balik kaget itu berarti mana deh gitu lain bahwa dia berusaha menutupi nu tadi tak eta tadi sebenarnya teh kafir. Jadi omongan kafir teh itu artinya ya jadi disebutkan iblis bilang kafirin teh mana teh mengerti bahwa dia aya angan-angan. Jadi ketika aya terjadi gitu bisa jadi sujud kan ya saya kan sujud mana teh kan teh baru Allah teh maka mana mengadakan alasan. Jadi hanya Tuhan nyebutkeun kuring dijieun dina seuneu iblis teh ada hanya alasan mengada-ngada untuk menutupi aya kagoreng patutan di antarana nu ditutup diri nanu hayang jadi khalifah gitu. Jadi sangat tidak setuju Allah nyieun Adam nyieun khalifah. Da kuduna ge urang manehna nu boga pikiran boga cita-cita menginginkan hayang jadi khalifah teh. Nah, angan-angan itu tidak mau terbongkar. Ketika ditegur bikin mencari alasan, cari-cari alasan. Dengan kata-kata boleh atau pantas atau namanya alasan. Jadi lamun tidak ilmiah alasan tersebut gitu lah ya. Kenapa? Tak berarti di dia aya baik kurang haji nilai plus minusna antara seuneu jeung tangan ditinggali tina segi kemampuan. Kira-kira mana nu lebih tinggi derajat? Namun kurang rek ngaji manfaatna seuneu madorotna seuneu terus manfaatna taneu madorat jumlahkeun bandingkeun tah kakara jadi ilmu kapangi ternyata alasan setan teh hanya mengada-ngada untuk menutupi ayat begitu. Ya mah simpuring mah ya, lain cek simpuring ya, tapi memang kita semua karakter nu tadi berusaha menutup-nutupi ka anu aya dina dirina teh. Bahkan
sangat mampu mengendalikan dirinya seolah tidak emosi. Nu kitu teh biasana ahli politik. Terserah pe. Aya nu sok ngamuk ahli politik tara. Sok ngamuk kok bahasa orang Pramina nu itu. Tapi pandai bermain. Jadi supaya bahkan muncul ketika ayeuna berbuat kieu belum batu itu pencitraan dan macam-macam bahasa. Nah, karakter kitu teh yang suka menutup-nutupi dirinya walaupun ada sinyal-sinyal terbongkar berusaha disebutnya karakter kafir teh itu menutup-nutupi salah satu mana. Lah makanya Pak ya. Menutupi kejahatan atau menutupi kebaikan atau yang ada dalamnya misalkan. Nanti urang ke sok ngadua bahkan sok diwaca dina berjanji sok ngadua kafir ani sajiati. Kan kafir. Gusti tutupan kagorengan diri urang mangadu ada boleh. Nah, jelasnya lamun dina konteks iman Islam aya jelema anu meyakini siapa Allah, siapa Nabi Muhammad. Tapi teu daek ngaku. Padahal yakin, percaya hatena mah. Bener ieu teh, tapi teu daek ikrar mengakui ta eta teh kafir. Salah satu lah konteksnya. Mata sahabat Rasul. Nembaga. Nah, jadi disebut kafir. Ya lamun urang nih di konteks bahasa dan dari urang ya bisa sebut kafir. Di antara terek ngaku boga utang, mana boga utang, oh kafir. Namanya gitu. Tuh. Jadi kafir teh lamun mana umum seperti itu nggak sebut yang mencek barudak non darmaji kan terdapat ngaku wajib harus sapur sebulan dua teh kafir tidak mangga saja sih sih banyak itu ada macam-macam alat disebut. Nah mulai muncul istilah kafir teh ketika si setan nutup-nutup mengaku lah gitulah di antaranya jadi alasan tadi teh Allah negor ya iblisa mana anta solima harata bidaya astakbara anggota minal alim Iblis mencekurang kira-kira punya alasan mana makanya ngomong sujud kak iya makhluk anu kurang mau dijieunake tidak melalui orang lain lah. Allah. Nah, mana teh lebih besar atau memang derajatnya lebih halus? Maka alasan teh khalaqta minnar wa khalaqtahu min tin. Ya. Kemudian Allah memutuskan bahruj minha fa innaka rajim. Nah, maneh dirajam berarti bentuk pengusiran di Allah kakara. Iya. Jadi ayat kalimat fahruj minha fa innaka rajim wa inna alaika lanati ila yaumil. Ya Allah nyarios ka setan lamun kitu maneh keluar minha tina surga. Fa innaka rajim teh diusirna teh tidak hormat. Mereka matong sia keluar di baredogan gitu montong aja dong di dia tak disebut rojim mana yang menggalakkan hayam bari mau batu syuk tak rojim ya Adam dikitukan tertentu jadi Adam tidak bisa sebutkan terusir tidak bisa naon sababna geus diprogram jahilun berari kuring nyieun Adam teh keur di dunia kemudian di kadunya teu bisa disebut kausir
Tapi lo baca nama Adam terusir sih, bukan betul satu cuy. Ya, sebab kalimat ihbitu teh ihbitu jami'an. Aya deui ihbitu dina lakon Nabi Yusuf, Nabi Musa. Nabi Musa pernah nyarita ka umatna ihbitu misron, jik maneh arit ka kota, kan berangkat maksudna mah ihbitu. Ya. Berarti Nabi Adam teh diberangkatkan di surga kadunya itu dengan punya makna dalam keadaan terlibat kasus. Jadi mau diurang mah mutasi lah, aya istilah mutasi. Aya mutasi secara resmi, loba kan? Jabatan anu dipindahkan ke anu dengan anu, ada juga mutasikan lah. Dipecat tapi karena terlibat kasus. Gitu. Jadi Adam tegas kadinya. Jadi kalau orang teu pantas nyebutkeun Adam diusir, itu nabi, bapak orang, rasul. Makanya orang pantas teu nyebutkeun diusir, sebab kalimat usir mah tah bahrus keluar. Baina kharaj ka setan. Tayanya sederhana cek simboring, tapi cek simboring mah secara tidak langsung orang sudah menghinakan Adam. Lamun nyebutkeun terusir. Pakai kira kemana? Jadi alus sama tong cek simboring mah saya ahli sesuai jeung Quran. Kalimat Quran sebetulnya ihbito ya, dipindahkan di surga dunia. Dan ieu teh malah salah sahiji penyesalan Nabi Adam ketika di akhir zaman aya umat-umat minta syafaat. Salah sahijina Nabi Adam teh menolak mungulungan naon sak urang era antara salah sahijina urang teh era diiklankeun lah, diiklankeun nama halus gitu. Adam teh akan di surga berenang kadunya pindah dengan muncul orang mah upacara lah segala macam. Ieu malah ya tidak dipublikasikan. Era aya deui dina surat Al-A'raf ya bisi urang rek neangan setan. Sanggeus komunikasi lu tadi maka Allah nyarios kieu. Fal haq wal haqqu aqul. Ini sudah dipermanenkan. Hak itu harus berjalan. Jadi masing-masing seolah-olah kalimat hak tersebut mengisarakan cek bahasa nama ayat indikasi Allah itu nita. Jik kahayang maneh praktek. Jadi lamun Allah nyebutkeun jik berarti pasti hasil. Nah, lamun Allah ka urang kitu berbuat anu pasti hasil. Lantaran Allah disebutkeun mengiyakan tak eta teh lamun urang sok nyebutkeun izin. Urang sok ngomong urang teu berdaya teu angin izin Allah tak la haula wala quwata illa billah. Eta teh izin Allah. Ku sabab kitu ulah nyalahkeun setan. Da setan teu berdaya lamun teu kemudian setan bebeja ke Allah tentang strategi. Di antaranya ya memangnya tapi pakai peristiwa setan bebeja setan ke Allah. La'at udanna lahum siratal mustaqim.
salah sahiji langkah abdi dek ngajajar di jalan-jalan dina siratal mustaqim. Ya, agama kan sebenarnya. Jadi kudu teh bikin strategi pasukan ngajajar lah. Moal aya jalan-jalan Allah anu di dinyana eueuh setan kiri kanan. Subala atiyan nahum baina arim kuring rek datang nyamperkeun ka anak incu Adam teh dengan tampil langsung di depan. Jadi aya setan nugaskeun anu bagian langsung berkomunikasi bertatap muka jeung anak incu Adam. Majasan. Wa min khalahim aya oge strategi anak buah kuring rek ningkar ti tukangeunana. Wa an aimanihim tibulah katuhunana wa an simailihim dikencalna ku kuring dan dipasangan. Setan strategina hareupeunana gigireuna tukang dipasang. Anak buah kuring setan. Wala tajidu aksarhum syakirin. Ke Gusti ajeun bakal ningali lolobana anak incu Adam bakal moal bersyukur lantaran digempur tinggal setan. Nah, setan itu gitu. Jadi ulah merasa orang bersih, pasti setan hareupeun urang. Tah berdasarkan omongan itulah, ya. Ieu teh kalimat eta teh di awal teh bima agwaitani. Ieu setan, wa bima agwai bongan anjeun. Berbeda bongan anjeun geus menyudutan kuring, menghinakan kuring, ngalanan kuring, itu bahasanya. Jadi setan langsung protes menyalahkan ke Allah langsung. Ya. Loba jelema ayeuna nu nyalahkeun Allah. Itulah babaturan setan. Adlanjep jeung setan. Beda deui jeung jelema. Jelema mah ketika berbuat salah teh robana dolama Gusti salah abdi. Cok pikiran. Nah, urang itu lebih mirip Adam ketika rumah salah, Gusti rumah abdi salah. Atawa ngurune bongan anu ngurune gitu. Berarti mirip ka setan. Ieu mah pribadi urang. Kan tujuannya kayak urang hanya urang teh saha ieu. Gus jauh ya Adam ka dieu kira-kira mun urang ngaku nabi turunan Adam masih murni teu gitu. Masih layak teu sebagai turunan Adam. Jadi dah. Walaupun urang henteu langsung ke Allah, tapi kebanyakan karakter urang minimal ketika urang dituduh salah kira-kira ngaku atau ngalawan. Urang nyaho kan, sadar urang nyaho mana salah mana benar, urang nyaho. Apa yang nyaho? Ketika terbongkar dituduh mana salah, ngaku. Atau buat argumen, maka lebih kiri kan. Ieu urang. Tong aneh lamun pejabat ayeuna kitu, begitu terbukti salah, yakin salah, ngaku atau ngalawan. Lebih mirip setan atau melihat. Mual mungkin aya istilah macam-macam lah diplomasi ya, bikin peninjauan kembali macam-macam membela diri lah, strategi sudah. Nah di antara urang masuk itu kan kainung bapak udah anan malah. Bapak omongan, itu gara-gara inung bapak, ada gara-gara bapak, gara-gara itu. Bapak kene, pendidikan ayat ini ceritanya, karena pada itu kalau lakukan juga, kan tujuannya gitu, menyadarkan diri orang tamaneh teh. Kira-kira lamun Adam di surga mampu tuh balik di kadit ya ada salah tarcing nate
kalimat ihbit jeung ukhruj. Lamun kalimat ihbit itu lain ngusir, tapi lamun ukhruj kita keluar terjadi. Ya mah Allah ngarep saur Allah ka Adam, ya Adam inna hadza aduhu laka wali jauzika fala yukhrijannakuma minal jannati fatasqa. Sebelum terjadi Adam kagoda Iblis, sabarna Allah geus nuduhkeun ketika Adam peristiwa teu daek sujud, si Iblis teu daek sujud. Ya, salah sahiji disebut patah wa Adam roboh. Jadi Allah teh ngabejaan ka Adam. Di depan umum, di depan luar. Ngabejaan Adam, tah nutok bahasa mana ingat nucuk urang bahasa waktu sujud malaikat aya saurang teh sujud, tak ingat. Eta teh musuh maneh, musuh pamajikan maneh. Jangan sampai maneh terpancing anu akibatna bakal keluar di surga. Jadi kesabejaan Allah. Jangan sampai terpancing, tergoda, kajebak maneh bisa keluar di surga. Batas kok cilaka. Naon sababna cilakana? Di surga mah ala tajua wala ta'aruf. Ya, maneh di dieu mah tidak mengenal lapar, teu mengenal haus, eueuh istilah aurat, da tertutup moal aya wirang muncul urang mah moal haus, moal lungse, moal hareudang, tah maneh enak di sini ulah ngabikeun ka kaluar ti surga. Hiji, ieu ceuk ahli pendidikan ka urang. Kahiji, Allah itu sebelum terjadi memberitahu ka Adam jeung Hawa. Maka ahli tafsir yakin sakabeh jelema nyaho alus jeung goreng. Oh. Secara umum mereka kafir ceuk urang non muslim kabeh nyaho mana alus mah bener. Kabeh nyaho. Sanajan lain ukuran Quran, lain ukuran dalil, tapi pasti jelema nyaho. Oh itu salah ieu mah. Pasti nyaho. Ieu ceuk ahli tauhid. Jawab ku urang. Walaupun bodoh sok aya jelema nu bodoh teu sakola teu bilang nyahoeun salah jeung bener. Salah mah. Ya. Ketika jelema akil balik geus ngarti geus apal pasti nyaho. Jadi ngabejaan tah nyata da diurang. Jadi ulah jawakeun alasan bodoh kabeh nyaho salah jelema. Ngan sistem praktek mungkin perlu ilmu. Hiji eta. Ya, punya pengertian di dieu teh. Yen urang mana kadua jauh tinggi lah. Gitu ya. Jauh tinggi. Lamun jelema tersebut geus kaluar tina ukuran jelema normal. Nah, secara fisik, nah secara berarti itu beda deh statusnya. Ya.
aya beuneureun anu bersifat khusus pengkhususan berdasarkan kisah. Ketika si iblis ngegoda Adam itu susah, ya. Panjang cerita nanti. Jadi terkait acan. Tapi ketika si iblis itu yang berken ke Hawa, berbagai macam iklan, maka Hawa mulai tergoda. Hawa tergoda, maka si setan nyepon seorang Hawa, jadi Hawa anu merengek-rengek ke Adam. Sekurang nona. Jadi Hawa anu terus ngomong nanti. Sekali tidak aneh dan segala macam bahasa. Maka Adam ada kekhawatiran deui batur dina imati Hawa sorangan. Karena wari apa beatna? Cek urang mah mun teu digugu kumaha kabur sebut wala-wala beda pokona. Ada kekhawatiran sok sieun minimal kudu kan batur ngahiji. Maka dengan terpaksa ketika manehana ngambil eta buah tersebut langsung Hawa langsung diulap ya kita. Maka Adam ragu-ragu ketika ada prok teuing ya gitu sebut Adam ragu-ragu kene dipaksa buat Hawa sok asal naon abi gitu macam-macam kan ya sampai ditelek sampai sini bingung telek tahun tengah itu cerita. Tah, di dia yang benar secara pengkhususan dulu. Memang gitu. Kahiji Adam diciptakan langsung ku Allah. Tapi Hawa mah diciptakan dina bagian Adam. Disebut tulang rusuk. Lamun kurang dihitung persentasena sabaraha perseneun tah tulang rusuk dari jumlah Adam tersebut. Mun kuberat kuberat urang 60 kilo dicopot urang rusuk mah sabaraha. Jadi sangat kecil awalnya dibandingkan dengan Adam. Ya, benar teh. Tapi aneh lalaki eleh. Aya naon dia teh? Aneh kan? Jadi hampura aja. Jelema lalaki anu ngaku urang mah teu pernah eleh ke majikan. Loba nu ngomong gitu. Sabarna mah dibalik itu ngaku pasti aya bagian-bagian tertentu anu tidak berdaya ke majikan kalah. Mungkin dalam hal ini urang kuat, tapi dalam hal lain pastilah tidak berdaya. Karena naon tadi Adam pun boga pikiran pun Hawa akan seperti apa saya. Urang kayak gitu. Bakal karasa galak ka majikan, majikan kakarasa lantaran leungit sarwajeun leungit satu bagian eueuh. Tah, gitunya. Dasar sahijina. Maka ngagamarkeun dalam berdasarkan bergasan hadisnya. Akal 10 awe hiji lalaki 8 nafsu 10 awe 8 lalaki hiji kan seimbang sebenarnya nama dina segi fungsi lahnya segi kualitas walau ngan di dieu anu penting secara tauhid mah Adam jelas makhluk tanpa bapak tanpa ibu. Lamun Hawa makhluk boga bapa unggul teu boga. Lamun Nabi Isa boga
Inung ngumpul eueuh bapa. Ieu teh hujah Allah mun rek pantesna ge lamun rek dianggap pangeran Adam. Kan? Kan Adam lebih istimewa. Bapa, Inung jadi. Nah, iya lah misalnya. Jadinya berarti sabar nama itulah makhluk yang paling istimewa dalam segi fisik nama Adam. Lantaran melalui apa-apa langsung. Nabi Muhammad bahkan ada bapak ayah indung, jadi ya proses kelanjutan. Segi penciptaan mah Adam termulia. Kusabab aya peristiwa itu maka jadi we pedoman salah satu kelemahan lalaki teh ku pamajikanana sorangan. Ya. Jadi we disebutkeun tadi teh anak Quran ge dimuat pamajikan teh musuh Nabi ge bahana waris ada aduka jauh pang jaduk-jadukna musuh maneh teh pamajikan maneh. Bingung. Nah, tuh Nabi istausu binisa'i khairun umat wasiatan. Jadi wasiatan deh wahnya orang wasiat bahasa Arab sama nama. Ingat seolah-olah awet jangan beri kesempatan pikiran-pikiran goreng kudu alus pikiran nanti. Fa inna marah khalifat min dauli Adam. Ingat sing jadi pedoman. Awet dijieun tina tulang rusuk Adam. Wa inna awaja syai'un jeung pang bengkok-bengkokna perkara pasti tulang yusuk. Selamanya mulai dari diciptakan terus saya bengkok. Ya. Fa'il dahaba taki mau kasar tah lamun maneh dipaksa dilempengkeun moal aya hasilna paling potong. Bae paksa lempengkeun pasti potong mah. Wali tarang teh urang diantep anggar bengkok jadi kumaha we. Diantep anggar bengkok dilempengkeun para potong. Maka rata-rata awe mah begitu urang ngadidik keras pasti meta cerai. Itu eta urang ngadidik awe keras pasti berontak mata cari ngarusak rumah tapi di leuleyan ngarunya di bageran teh kala kamu menguasai ngajajah ka urang kurangnya aja maka kuring masa kobong ya kurang itu tanyakeun bae ke anak lagi ieu teh imah urang sagala nu urang tapi nah urang cicing deui siga nu mayar unggal poe kudu bade duit. Kalau orang mereka kan coba pikir. Eta teh emang nyata. Mamang ayat versi mah beda. Apakah itu wanita itu berusaha menjajah, menguasai? Tidak bisa munafik karena itu nyata. Aya oge awet tersebut dengan keikhlasan ikut mengelola macam-macam. Tapi praktekna saeuba. Ya. Sok lamun di rumah. Anu kun atuh dasar wah banyak komando. Akhirnya nara kita jejik. Da orang ngomong lantaran 1 berbanding 10. Lalaki saucat awe 10 ucap. Berarti salah satu kesuksesan atau kemenangan teh ditangguhkeun dari dalam geula. Itu ya Bapak. Alus heula di dalam rumah baru keluar. Mata cek Nabi khiyarukum khairukum li akhli. Pang alus-alusna di antara maneh di antara jelema anu paling bisa mengendalikan rumah tangga bari anggota rumah tangga dan tidak merasa jadi korban. Di antara maneh pang alusa umat kami salah satu ukuran teh anu bisa mengendalikan rumah tangga Pak Alusna. Tapi anggota rumah tangga teh di antara teori anak pemajikan teh teu merasa jadi korban. Bisa teh Pak. Tapi
bisa wae urang molong hiji rumah tangga kan tinggalnya bagus, tapi ketika ditanya pemajikan merasa ya terserah lah pandangan. Ketika anak bagus cek urang, tapi ketika urang dekati anaknya ternyata anaknya terjajah dan macam-macam. Tapi ayah jelema rumah tangga kemudian ketinggalan harmonis alus, ditanya perseorangan semua anggota berkata alhamdulillah bapak urang. Cek pemajikan alhamdulillah bapak urang. Kakak itu orang. Tapi om ketika ditanya, salah kiai memang keluar. Kakak. Ini begitu. Jaglah. Itu sebenarnya malu pakai nanya kan. Sim gue mah sakit itu udah anak lah orang. Tapi sih ayah pertanyaan. Sabab boleh ngulung awe lempeng teresep. Anu katingali yeuna bibirna kareuna teh bengkok, lempangna lunga keling ke bengkok teresep. Jeung jero ke lempeng ke wana goblok teresep bener. Nah, jadi dina sisi positif jadi namanya lamun awewe tumbuh dina dirina nafsu pribadina kahayangna jelas ieu salah sahiji maka manehna moal asalnya kasalaki jadi nu penting terlaksana we kahayangna biasana manehanana tara ada peduli tentang salaki bahkan anak namun awe dominasiku tapi ketika awewe nyaahna beakarap ka salaki nyaah maka manehana sok habis-habisan belasana contohna awe tah aya perasaan karunya ningali salaki bobolot kesang yang mana karena kampelong itu dasar ya itu tapi ketika awal visinya anak tong gitu lah sampai segala macam jadi ininya tergantung si salah apakah urang anu nyaah urang anu tunduk karena nafsu awe atau urang bisa menangkeun nyaahna awe lantaran ayah hal dua perkara ketika awalnya ahna kasalaki bakalnya seperti indung ke anak mah gitu ketika awewe tersebut nya ahna maka seperti ya juragan kababuna. Jadi inti nama kumaha si salaki bisa. Nah, Nabi nyaritakeun laula sahwata fala sultana laha alaya atawa alaina. Ieu contohna. Mun maneh teu boga sahwat, terus sahwat maneh bogoh kasih eta. Maka awe itu tidak berdaya. Intina kenapa urang eleh ku awewe lantaran urang bogoh. Ya,
Jadi kolot baheula mamatahan mun rek kawin tong neangan awe nu di kabogo. Bingung. Kenapa pan tadi ya kuring? Adam teh takut kehilangan Hawa. Dan eueuh deui awe kan. Urang mah teu wajar takut kehilangan loba. Ya. Bener teh? Cek Imam Ghazali goreng mah piceun kawin deui. Nah, oh, jadi anu mantak LT bogo. Ya. Awah. Menang tuh bogo, menang bogo. Anu jelas mah artinya lamun lalaki bogo. Tapi lamun awewe mah nu bogo. Nah, jelas. Jadi kesimpulan mah kudu awewe nu bogo karena laki. Karena bener. Ulah lalaki nu kaedanan ku awewe. Gitu surus nama. Naon sababna kan rumusna kayak gitu. Diciptakan dulu Adam baru Hawa. Jeung tina turang musuh. Berarti lelaki itu harus menguasai moal bahaya rumah tangga teh. Sabenerna mah. Ya, jadi kudu teh tertanam. Awewe butuh ulah laki, ulah lalaki butuh awewe. Hari urang atuh sebagai lelaki kudu kumahannya ada awewe ayeuna mah bogoh teh lain kanu soleh, lain kanu bagus. Boleh teh kanu duit. Kanu pasir, batu. Iya, anak mah. Mobil. Kenapa gitu? Ya memang loba lamun secara ilmiah latar belakang nama. Kan mah hiji rek kieu. Kahiji kenapa awe wani mengeluarkan kata-kata? Pan pasti bogohna anu bogo anu ingat eleh iklan disebut. Aya perkara anu kurang tara pernah dibaca, teu pernah dipikiran, teu pernah tabakur. Ingat, rek lalaki, rek awewe dasarna sarua kan baru teh hiji ada. Ya, ngan sarua dasarna. Kebutuhan sarua dasar pokokna sebut teh. Rek akalna, rek nafsuna, rek sahwata sarua. Ya, tadi bandingkeun. Allah melalui Nabi geus meregamarkeun, ingat akal teh lalaki salapan, awewe nafsu teh awewe salapan lalaki. Jelas. Hartina Nabi meregamaran lalaki maneh kudu ngagunakeun akal, ulah ngagunakeun nafsu. Kudu nyaho tah awewe mah lebih dominan ngagunakeun nafsu daripada ngagunakeun akal. Kadua ka awewe sabener-bener namane tetap akal maneh teh hiji di bawah lalaki. Jangan mimpi ingin memenangkan lalaki. Itu seolah-olah isarahna teh. Jadi geus maneh harus ikuti saja laki lantaran akal maneh banget hiji. Itu. Kemudian nafsu nganggap ieu maneh kudu nyaho semangat hidup daya juang lalaki itu goreng kurang nafsu hiji maneh nu boga salapan komporan si salaki supaya mampu berjuang mah
jelas teh tanyakeun ka Mang Jajang daek ini subuh-subuh urang majikan teh ngomporan jago area molor we kalau karena rewelna pemajikan daraek bisa jelas tah kenapa awe ayeuna bet bogohna kana duit ingat kana Quran zuyyina linnasi hubus sahawat kami nyeun papaes karakter atribut ieu mah atribut lain tempel tapi berbentuk karakter berbentuk hasrat nurani gerakan naluri jelema nas di dinya teh jelema lalaki Adam urang awak lalaki naon atribut dina urang teh hubu keinginan resep hayang ya papaes atribut syahwat berdasarkan syahwat jadi urang teh ku Allah geus dijieun papaes mangrupakeun semangat hidup teh kahijina berdasarkan syahwat objekna syahwat tersebut syahwat objekna teh minanisa kahiji awe syahwat wal banin ya teh anak kona tiril mukontoro teh status kekayaan rumah besar gedung mewah segala macam apa saja harus punya nilai jual punya aset tertentu ya khairil musawwamah kendaraan bermerek jadi tampilan jangan sampai terus ingat tah eta teh syahwat objek nate hiji awe kadua anak katilu dinya hatawe kedua ya ingat aya eta teh hubus urang anu syahwat resep teu disebutkeun awewe resep ka urang Allah teu nyebutkeun kuring mapaesan awewe teu kan limnas dirinya teh hadir semua laki-laki ingat kenapa disebutkan sakabeh lantaran awewe disebut awas zuyyina linnasi hubus sahawat di papaesan jelema teh berarti termasuk awewe cek urang mah di dieu mah linnas teh khusus laki lantaran jadi subjek objekna teh minanisa awewe jelas berarti nas teh laki unggul lantaran awewe jadi objek wa banin jeung anak lamun urang maneh ngomong da awewe mah teh da memang awewe mah teh beureun bogoh durang lalaki anu boga bogoh ka awewe awewe teh bisa jeung teu bisa bogoh teu boga bogoh we sebut secara aslina mah tapi hasrat boga mata awewe mah suami pertama ganteng kasep beungeut masih keneh bisa narima suami kedua nu goreng batu kenapa teu beureun bogoh lalaki mah awas pasti nyaho awe geulis jeung mana bogoh pasti tapi geuning kawin kanu goreng kurang modal terpaksa lah terus terang udah urang teh hayang mah kanu kieu we kan teu kabedak lalaki awe mah nyebut kitu nu penting duit da nyebutkeun teu kabedak-bedak nah jadi urang teu nyaho pedoman nah cenah ada awe mah teu beureun bogoh urang mah nu teu becus tiba heula ge di zaman nabi ge nabi ke nabi pernah ngomong ieu kasalasan nabi pernah kieu nya pohodelah pohode antan kusuli macam urang mah
memangnya yang diidamkan kumaneh lalaki seperti apa kan gitu. Ana rasul kuring rasul, ana nabi kuring ana khalaqat kuring pemimpin manusia, apa masih kurang sabab nanti nyebutkan kuring beunghar teh nyebutkeun ya. Ieu ngagambarkeun bahwa awe teh teu butuhkeun ku pangkat, teu butuhkeun ku ilmu, teu butuhkeun ku bener. Butuhna teh ku duit. Soal lalaki dek pendek, rek hideung, rek kumaha segala macam terserah. Nu penting kitu bedana ngan maneh meureun teu bisa mengatur strategi. Buatlah wanita itu harus bergantung dan ketergantungan ka lalaki, padahal Allah geus nyebutkeun wa ja'alna bainakum mawaddatan. Awas lagi. Wa ja'alna bainakum kum di dinya teh lalaki hungkul. Kita nyebutkeun bainakun. Awas. Lanjutkeun bainakun berarti khusus awe, tapi non bainakum antara lalaki jeung awe teu bisa disebutkeun antara awe jeung lalaki ieu bahasa. Lamun nyebut kum, nyebut urang cek urang mah remaja pasti lalaki jeung awe. Lamun nyebutkeun awe jeung lalaki salah. Jadi kanti. Ya, lamun remaja awe buku, lamun nyebut remaja lalaki termasuk berarti awe mah yang dimasukkan, bukan inti. Lamun kum itu laki semua, tapi wanita termasuk berarti wanita bukan inti. Ya, iya pengertian mah. Ketika Allah nyebutkan di antara marane ku kamu diciptakeun mawaddatan, berarti cek ahli matematik mah mungkin disebutkeun teh ketergantungan lalaki ku awewe itu hanya 70%. Ketergantungan awewe ka suami maneh teh lebih banyak bergantung ke awewe secara biologis, tapi awewe mah kurang bergantung ke laki secara biologis. Jelas? Maka buktikan kumarane ketika lalaki tercampur jeung pamajikanana dalam tempo sekian hari lubang gulana edan malah. Nah, satu ini. Jelas kan? Padahal geus Allah nyebutkeun nafsu teh lalaki awewe leuwih. Nah, itu dia ya. Dia teh perlu strategi dalam rumah tangga. Maka moal beunang rahasia-rahasia anu tadi kecuali harus memahami ilmu-ilmu tertentu. Nah, simpel mah mungkin rangkeun ke lah terus terang kalau masalah itu. Ya, jadi loba kan. Nah, PR teh kieu keur awe lalaki-laki anu can, bagaimana caranya supaya lebih dominan itu wanita yang bergantung ke lalaki antara sesuai target cek Allah maneh jadi khalifah atau cek Nabi mah dijieun imam. Berarti kan kudu hareup awe betul lamun geus dibalik ya awe dah hareup salah sakitu nya tereh adan. Mudah-mudahan kuasa orang kita Allah. Ayo dalam assalamualaikum.